Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Kang Nacep dina channel Nacep Tilujes. Urang teraskeun deui nya prawargi hanca garapan kapan dongeng nu jejeure cariosna teh Perang Bubat karya Bapak Yosef Iskandar. Atuh sateu acan diteraskeun urang sami-sami jajab doa papangarsana Bapak Yosef Iskandar. Mugia mantena anu parantos mulih ka jati pulangna ka asa, mulihna teh sing dipulihkeun ka tempat anu dipinuhan ku rahmat pitulung kalayan ridho tur ampunan Gusti Nu Murbeng Alam. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Pun kitu deui ka kulawargina karundayan-rundayanana mugia sing dipaparin kasehatan kasalametan tur kabagyan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Pun kitu deui ka para wargi sadayana sing dipaparin kabagyaan, kamudahan, kalancaran tur kasalamet. Atuh urang enggal-enggal wae teraskeun wae nya dongeng teh kana episode 3. Anging sateu acan dikawitan pribados seja nyuhunkeun bantosanana nyaeta nyuhunkeun bantosan di subscribe, like, komen. Tanapi pami teu kaabotan nyuhunkeun dibagikeun link. Atuh supados teu nyangkolong teuing kana waktos urang kawitan bae. Ieu dina jejer carios Perang Bubat episode 3 Wilujeng ngadangukeun. Opat utusan ti Majapahit lalaunan medar silana cengkat leumpang dodongkoan meulah hempak para pangagung nyampeurkeun ka Prabu Maharaja Linggabuana liprek dari yuk nyang hareup ngarelu sirahna meh antel kana palupu berat nyohon berat nanggung berat narimakeunana kelawan asmana Bre Majapahit kulo seprakanca banget tumarima kana kahadean urang Sunda. Kula amit undur Gusti Prabu. Kokolot utusan ngeluk tungkul bari ngalimba. Bral ki utusan. Mugia hiang seda niskala nang tayungan kadia sapanjangna lumaku. Maharaja Linggabuana nyarita pinuh kadeudeuh jeung welas as. Harita jung bae ki utusan marula tunda lampah kacaturkeun di tempat nu beda trobolan usir dayeuh negeri Majapahit tahun 1350 genep Masehi di pendopo Kadaton Mahapatih Gajah Mada keur cuci paparentah ka patih-patih sejena pikeun majangkeun puluhan gambar putri-putri garilis nu dikumpulkeun ti sakuliah Nusantara. Sageus sakirana rengse Mahapatih Gajah Mada gasik muru wanguna Kadaton tempat padumukan raja. Sabot kitu para pangagung sejena geus daratang bari tuluy sarila mendeko di rohangan pendopo tempat dipajangkeuna puluhan gambar putri. Telila legedet aleutan Sri Maharaja Raja Sanagara Prabu Hayam Wuruk katut kulawarga Kadaton dibarengan ku Mahapatih Gajah Mada. Mantri mancanagara mapageun bari nangtungna disandoyong. Mimiti belah kulon mantri mancanagara ngajentrekeun saha-saha putri nu digambar
jeung ti nagri mana asalna capetang pisan kawas kacang ninggang kajam. Prabu Hayam Wuruk sakapeung kerung sakapeung marahma kabeh gambaran ditelak-telak tepikeun kalebah gambaran nu pangtungtungna pangwetana. Sanggeus kitu Prabu Hayam Wuruk diuk dingna singgasana karatuanana yang hareup ka Pangagung Majapahit nu geus teu sabar. Harita Pangagung Majapahit geus teu sabar aya ngadengikeun putusan ratu sabdana Prabu. Mahapati Gajah Mada sila bari dangah nampe hareupeun Prabu Hayam Wuruk. Sageus kula ngimeutan kabeh gambar ditetep ku panon lahir dibarengan ku panon batin. Hiji-hijina putri nu kapilih ku kula nyaeta putri Citra Resmi ti Nagri Sunda. Ceuk sabda Prabu Hayam Wuruk sorana tandes pisan. Renjang Mahapati Gajah Mada reang para pangagungna ngaguruh liro gunung runtuh. Harita Prabu Hayam Wuruk ngulangkeun leungeunna, "Cep, balarea jempe simpe bisi aya kapanasaran ti Andika, pok gerak kardalku." Ceuk Prabu Hayam Wuruk bari mencrong balarea ku teuteupna nu seukeut. Najan kasebutna ngora keneh tapi simana nyaliara kana rasa. Nah beti Nagri Sunda sinuhun Prabu. Mahapati Gajah Mada teu kawawa pangheulana manehna nanya. Sabda Prabu, putusan kanagaraan paman. Prabu Hayam Wuruk nepas pananya ti Mahapati Gajah Mada kalawan tandes. Lu Mahapati Gajah Mada teh ngeluh kawas bueuk menang mabuk. Tangtukeun wanci nu mustari pikeun kula jatukrami ondang sakabeh raja-raja sanusantara. Prabu Hayam Wuruk mungkas sabdana diiringkeun ku kulawarga. Prabu Hayam Wuruk ninggalkeun pasamuan nguru ka kadaton. Mahapati Gajah Mada ngahuleng molotot kosong dadana ngaguruh teu puguh karu. Patih-patih nu sejena teu wani deukeut. Pangagung narungtutan barali ninggalkeun padopo kadaton. Lengkah panjenengan sabenerna geus alus Raden, tapi panjenengan kudu leuwih talete ngajentrekeunana ka paman Mahapati Gajah Mada teh. Ceuk Ratu Sepuh Tribhuwana Tunggadewi Jaya Wisnuwardani ka ingkang putra. Prabu Hayam Wuruk tungkul masih keneh samar kana carita indungna. Nu perlu ku panjenengan dijentrekeun ngeunaan tali kakulawargaan kadaton Majapahit jeung kadaton Sunda. Panjenengan perlu ngajentrekeun deui eusi serat tanah Jawi. Ceuk Ratu Sepuh Tribhuwana Tunggadewi Jaya Wisnuwardani kalawan daryana. Ampun Kanjeng Ibu, rumasa putra tekungsi ngingetan paman Mahapati Gajah Mada. Ceuk Prabu Hayam Wuruk bari tumungkul ajeg. Jendrekeun ku panjenengan baheula depan aya Raja Sunda ngaranna Prabu Darmasiksa. Inyana kawin ka Putri Sriwijaya turunan Sanggra Mawijaya Tunggawarman. Ti eta putri boga anak lalaki 2
nyaeta Rakean Jayadharma jeung Rakean Raga Suci. Ari Rakean Jayadharma dijodohkeun ka putrina Mahisa Campaka ti Tumapel nyaeta ka Diah Lembutal. Diah Lembutal ku Rakean Jayadharma diboyong ka dayeuh Pakuan nu harita jadi puseur dayeuh nagri Sunda. Ti dayeuh Lembutal Rakean Jayadharma teh pan boga anak lalaki nya dingaranan Rakean Wijaya. Anjaka Rakean Jayadharma teh harita pondok umur padahal inyana nu kudu jadi gaganti Prabu Darmasiksa. Geus karuhan salaki ninggalkeun Diah Lembutal tamada hayang balik ka Tumapel nya ku Prabu Darmasiksa. Diah Lembutal dipulangkeun ka Mahisa Campaka. Nu jadi kasedih Prabu Darmasiksa kudua kutilu sajaba ditinggalkeun mulang ku Rakean Jayadharma oge kudu papisah jeung incu ka meumeutna nyaeta Rakean Wijaya. Dalah dikumaha sabab harita Rakean Wijaya leutik keneh masih piinu. Sanggeus sawawa Rakean Wijaya dijenengkeun Senopati Nagri Singosari marengan pamarentahan Prabu Kartanagara. Singgetna Rakean Wijaya nu ku urang sok disebut Raden Wijaya harita geus hasil ngelehkeun Jayakatwang sakalian ngusir waladia walad Kubilai Khan ti ieu nagri. Raden Wijaya teh harita dibere hadiah. Raden Wijaya oge tungtung nama ngadegeun nagri Majapahit jadi raja anu munggaran kalawan Abiseka Prabu Kartajasa Jayawardana dina tanggal 10 bagian poek bulan Asuji tahun 1215 Saka. Sabda jeneng jadi bre Majapahit munggaran Raden Wijaya kaburu keneh nepungan akina Prabu Darmasiksa di puseur dayeuh nagri Sunda Pakuan gase. Harita Prabu Darmasiksa mepelingan ka Raden Wijaya wastu utamina kieu. Poma dia ulah ngaganggu ngagempur jeung ngarebut tatar Sunda. Sabab geus diwariskeun ka paman dia pituin Rakean Raga Suci engke mun aki mulang kakahyangan. Sok sanajan engkena nagri Majapahit jadi badag dijaya tur nanyung sabab eta mah mangrupa Purwadaksina ti Hyang Ngatunggal. Sapantresna pisan antara nagri Jawi jeung nagri Sunda silih bantuan gawe bareng silih asih jeung papada kulawarga kusabab eta ulah tepikeun ka aya patelak dina nyekel pamarentahan di nagara sewang-sewangan. Ujalan kitu bakal kahontal karahayuan jeung kabagjaan nu sampurna. Mun nagri Sunda binangih jeung kasusah nagri Majapahit sapantresna pisan sateka pola kalawan daria ngabantuan itu deui sabalikna nagri Sunda ka nagri Majapahit. Tah kitu Raden masih ingat cindekna Raden Wijaya Suwargi teh karuhun panjenengan pituin matak teu salah lamun panjenengan milih Putri Citra Resmi ti nagri Sunda aratina mantengkeun deui tali kukeluargaan. Tribuana Tunggal Dewi Jaya Wisnu Waradani madakeun carita panjang bari ngusapan tak ingkang putra Prabu Hayam Wuruk. Ngadenge carita nu sakitu jentrena Prabu Hayam Wuruk gilig pisan tembong imutna tembong bear marahma. Kahartos pisan ayeuna mah
kunaon pangna antara nagri Majapahit jeung nagri Sunda teu kungsi aya pacengkadan ceuk Prabu Hayam Wuruk bari unggut-unggutan. Lain kulawarga kadaton bae, malah di antara dua negara somahna loba nu wenang jodoh Raden. Prabu Hayam Wuruk sumujud nyium lahunan indungna. Bari sakalian amit undur ti kadaton rek buru-buru nepungan Mahapatih Gajah Mada. Tunda lampah Prabu Hayam Wuruk jeung Mahapatih Gajah Mada. Ayeuna kacaturkeun di nagri Sunda, Prabu Maharaja Linggabuana jeung mantri mancanagara katut nu sejena harita keur ngariung. Prabu Maharaja Linggabuana cumarita, panglamar ku kami ditarima Ki Mantri, tapi naha upacara catukramina bet kudu di Majapahit. Prabu Maharaja Linggabuana nanya ka mantri mancanagara ti Majapahit. Mantri mancanagara ti Majapahit nu keur heuai kebeg. Manehna neuteup Prabu Maharaja Linggabuana bari kasima. Eta teh tos kenging ngarancangkeun Mahapatih Gajah Mada Gusti Prabu. Tembal mantri mancanagara ti Majapahit. Naon maksudna? Mun Gusti Prabu Maharaja Sunda ngaluyuan dina waktu nu moal lila deui Majapahit bakal ngibarkeun ondangan ka nagri-nagri bawahanana di sanusantara ieu. Ieu teh mangrupi hiji pangajen ka nagri Sunda nu taya hinggana, ceuk mantri mancanagara bari semu ngahampas. Ori kitu mah pihak Majapahit geus boga itungan nu pasti. Mangkubumi Bunisora Suradipati nempas. Kitu pisan Ki Mangkubumi, pancegna mah tanggal 13 bagian Caang bulan Badra. Taunna mah taun 1278 Saka. Tembal mantri mancanagara ti Majapahit. Pembura Ki Mantri. Lain kami teu atoh, lain kami nampik pangasih. Tapi Ki Mantri kudu inget, ti iraha di Nusantara ieu aya tali paranti calon panganten awewe nyampeurkeun ka calon panganten lalaki. Ki Mangkubumi Bunisora Suradipati nempas deui beukitanas. Mantri mancanagara ti Majapahit rampang reumpeuh. Prabu Maharaja Linggabuana geuwat nyapih kaayaan. Pikeun yang hareupan nu teu ilang. Teu bisa diteuk-teuk anggeus kitu bae Rayi Mangkubumi. Urang perlu neangan cara. Sangkan tali paranti karuhun henteu ngarasa dirempak. Ceuk Prabu Maharaja Linggabuana mah praadina. Jadi Raka Prabu satuju. Mangkubumi Bunisora malik nanya ka lanceukna. Urang ulah cupet Rayi Mangkubumi. Nu dipikiran ku urang lain ngan ukur tali paranti nu geus pageuh di diri urang, tapi kudu disawang deui kapentingan nu jembar nu ambahanana sanusantara. Leuwih hade Rayi Mangkubumi nu oge kapeto jadi purohita nagara geraneangan cara pikeun ngungkulan sangkan tali paranti ti karuhun teu ngarasa dipegatkeun. Kumaha nu sejena? Satuju? Ceuk Prabu Maharaja Linggabuana ka para pangagung. Nyok seni Gusti. Pun kula nyakseni Gusti. Nyakseni Gusti. Nyakseni Gusti. Nyakseni Gusti. Abdi nyakseni. Kondisi abdi ge kitu Gusti nyakseni. Tembal para pangagung.
Tah itu gening rayi Mangkubumi, cek Prabu Maharaja Linggabuana bari ngalieu ka adina. Nun Raka Prabu goreng temena mun balarea geus satuju, laju kami teu satuju. Mun caritaan Raka Prabu bieu geus jadi sabda karatuan, kami nungan ukur jadi Mangkubumi sejanurut kakahayangan Prabu Mangkubumi Bunisora Suradipati Gasik Maira. Alus ti mimiti poe isu urang kudu geus tatahar pikeun nyumponan rarancang piinditeun nyaeta indit ka Majapahit. Prabu Maharaja Linggabuana mungkas sabdana, kacaturkeun di Balai Panumpen. Harita Prabu Maharaja Linggabuana ok nyarita, naharayi teu bunga hidep teh. Mun Sunda kabawa nanjung ku Majapahit, Prabu Maharaja Linggabuana ngabudalkeun katugenahna ka Mangkubumi Bunisora Suradipati. Ampun Gusti, tangtu bae kaula bungah mah malah bungah kudua kutilu, tembal Mangkubumi Bunisora Suradipati. Nah atuh tadi bet nembrahkeun ka teu panujuan hareupeun semah rayi. Paralun Raka Prabu, mun teu kitu Sunda teh atuh moal aya ajena. Tapi loba cara sejen pikeun nanjeurkeun ajen Sunda rayi Mangkubumi. Apunten Raka Prabu, cek tadi ge mun pamandegan Raka Prabu geus jadi sabda karatuan, naon atuh hartosna kami mungpang. Masing inget rayi, saha nu nyaho nu bakal disanghareupan ku urang teh, hiji jalan ti karuhun pikeun ngantengkeun tali kakaluargaan jeung Majapahit nu karasa geus ngendoran. Rayi kudu macaan deui pustaka ngeunaan jujutan kulawarga antara Sunda jeung Majapahit. Meureun rayi ge apal keneh kumaha sajarah ngadegna nagri Majapahit. Kangaranan Cinyusu tangtu asal nama cainana nembrang herang, tapi sanggeus jadi walungan. Omongan dia cantang tu karuhan bener, tapi cantang tu karuhan salah Raka Prabu. Ono kitu mah dia teh can sapamandegan jeung kami. Mun kami teu nyaah ka Raka Prabu ka nagri Sunda karena nahaon capek-capek mikiran, ampun Gusti, ampun Raka Prabu. Prabu Maharaja Linggabuana ngarenjak, bari tuluy netep seukeut ka adina, tapi Mangkubumi Bunisora Suradipati teu riuk-riuk, anggera ayem tentrem. Mun teu nyaah kanu jadi lanceuk, ti tadi ge geus boga pikiran rek balik ka Jampang, ceuk Mangkubumi Suradipati bari tuluy ngarenghap. Ngadenge omongan adina kitu, Prabu Maharaja Linggabuana ngarasa lungse taya tangan pangawasa, meh-mehan ngudupruk mun teu muntang kana tihang. Nempok kitu Mangkubumi Bunisora Suradipati luncat tina pangdiukanana, muruk lanceukna nu keureut dipapareket nangkeup tihang. Euat disangkeh tuluy didiukeun lalaunan. Ampura Gusti, ampura Raka Prabu, ceuk Mangkubumi Bunisora Suradipati bari nyuuh sujud kana lahunan lanceukna. Ucul baju Mangkubumina, Bunisora Suradipati ngaragrageun cita.
Harita di tempat nu sejena obyag somah sanagara bungbeng para pangaku nu kahiliran nu kagirang nu ngulon nu ngeta cucih paciweuh pada hayang babakti ka nagara ambu pangeuyeuh keur cucih ngajejeran mojang-mojang di bale paninunan nu ngagintir nu malet nu keureun ninung sorolo pra sakapeung bari kakawihan aya nu geus tepi kana ngembangan diwarana ku biru nila sikitar rupa-rupa boeh nu geus jaradi di pamoyan ulas kembang muncak gagang senggang sameleg seumat sahurun anyam cayut si geji pasi-pasi kalangkang ayakan oleng rengganis cecempaan paparanakan mangin hilis silaganti boeh siang beberenatan papakanan suraawi parigi nyengso gaganyar lusian besar kampuh jayanti hujan riris laris boeh alus ragen panganten tinggal baik katebak angin kabeh ge bawaeun ka Majapahit. Kami mah nineung ku someahna kanu kumaha bae ge teu waleh dareh teh ceuk hiji mojang bari jongjon ngagintir kapas. Mangkaning bakal tuluy betah di Majapahit merenya mojang sejen mairan tapi santeuna Prameswari teh rek iraha wae ge hayang balik mun hayang balik teh mah ka Sunda moal burung dianterkeun atuh ceuk mojang nu lainna mairan bari numbukeun benang nu pegat saha bae nu pangasuh bakal milu ceuk hiji mojang bari mulung taropong nu harita teh murah nya ari nu pasti mah ambu pangasuh tapi aya oge sababaraha urang mojang kulawarga kadaton nu bakal milu teh nungke namanya maturanyi putri atuh dina poenan pangantenan tembal ambu pangayeuk. Nah ari ambu pangeyeuk bet moal milu kitu ceuk mojang nu ngagui suarana atuh ari marilu kabeh mah ari maneh kuriak parahuna kalebuh ieu sok ngararaco teuing nanya teh tembal ambu pangeyeuk bari sumutut ku sisig baru panya teh ngaliwatan darat ceuk mojang nu tadi keur ngagintir barang kitu geuning soragoong nya parantos kadang para wargi cagat urang tunda heula dugi ka dieu dina episode 3 dina jejer carios perang bubar nes waktos urang teraskeun deui hatur nuhun kanu parantos nyakseni dugikeun karengsena kalayan pribados ge ngahaturkeun rebu nuhun kanu parantos ngasubscribe ngalike komen sareng ngashare sakali deui hatur nuhun hapunten tina samudaya kaluputan samudaya kalepatan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.